harus tiasa nyalikan ulah porsi nu disayogikeun ku panitia. Kangge ibu-ibu tiasa nyalikan porsi atanapi lesehan di payunan bumi sabudara yang dia acara tiasa di payunan bumi Bapak Iwan. Oge tiasa oge di paling kiduleun bumi Khairul Hajat. Kangge bapak-bapak diutamikeun mangga tiasa nyalikan porsi nu disayogikeun ku panitia. Oh iya. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Hadirin ikhwatul iman, jamaah pengawasan anu kusimulik Muhammad, halusa usul anu hadir di tempat penuhun karena kasubinganana oge para asatidah para kesepuhan sadaya anu sami hadir di tempat untuk simkuring dipilih. Alhamdulillah puji syukur urang panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala anu mana dina kasempatan wengi ayeuna urang sami-sami biasa silaturahmi ngariung ngkulung di tempat ku wasilahna tasakur binikmah hitanan putrana Bapak Iwan di desa keluarga anu alhamdulillah tos salamet di sekitarana pamunut doa di sadayana mudah-mudahan jantan putra anu soleh. Shalawat serta salam ugia tetap dicurahkeun ka junjungan urang sadaya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu pamudah-mudahan sunnah mantena salamina tiasa kurang sadaya disepang ugi dilaksanakeun pangaosan ieu bade ngadugikeun sababaraha hal terkait sareng runtutan acara anu bade didugikeun dina wengi ayeuna. Anu kahiji nyaeta pembacaan pembukaan, anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an. Acara anu katilu nyata sambutan-sambutan anu kahiji bade didugikeun di atas nami keluargi bade didugikeun ka Ustaz Halim. Teras anu kadua sambutan di atas nami pemerintah desa Sindang. Anu katilu paminten acara inti tausiah sareng pangrojong doa di Ustaz kangge barangkali anu parantau di sekitar mungkin tausiah kangge ka para jamaah anu hadir dina kesempatan ieu. Hadirin ikhwatul iman, jamaah pangaosan sadayana supados teu nyangkolong kana waktos ayo urang sami-sami buka di acara ku aosan basmalah. Acara salajengna anu kadua nyaeta pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu bade didugikeun ku Ustaz Obi. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون أولئك أصحاب الجنة جزاء ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله wabarakatuh. Atur nuhun ka Ustaz Budi anu parantos ngabegikeun bacaan ayat suci Al-Qur'an. Mudah-mudahan ieu tiasa nampi kahusuan urang sadaya dina ngawalan acara ieu. Salajengna para hadirin sadayana, acara salajengna nyaeta sambutan-sambutan anu kahiji sambutan di atas nami keluarga anu bade didugikeun ku Ustaz Halim. Waktu sinaran tempatna di Sumangeun. Kasih di situ. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati
a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu. Allahumma sholli ala ali sholli ala Ibrahim kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Qala ta'ala qatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa wa taqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadits kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha wa kullu muhdatsatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin finnar. A'udzu pacatur laku nunang keruk tina kalbu. Bismillah buka carita anu nampak dina awak. Pangjurung tinu dari indung, pangdadak tinu dari bapak. Aya kecap jeung paribasa mun pupunjung ulah reka gunung, mun pupuja ulah reka sagara. Tapi jung geura munjungan tanu dari indung sarta geura pupuja tanu dari bapak. Sabab indung anu dari tunggul rahayu bapak anu dari tangkal darada. Diberi kudua kalimat syahadat dirsumpah. Pamugi ngajadi panuci ati pamumah sumaha asumat anu kasorentah dina manah jadi panusut pangbaluh kalbu jadi paniseuh gegeuleuh galih anu pageh maneh dina manah disarangan ku zoreatna pada Al-Qur'an anu nyaangan alam pikiran sakumna insan. Sadere pengatur waktu penjaga acara anu kusik kuring dihormat Soebul Maksad, Bapak Iwan, sinaran Ibu Mira, anu kusim kuring dihormat, Al Ustad Ucu Najmudin di Bandung, anu kusim kuring dihormat, aparat pemerintahan Desa Sindang, anu kusim kuring dihormat, wabil khusus Bapak RT Ewo, anu kusim kuring dihormat. Kusim kuring sami-sami dihormat. Hadirin rawuh hadirat anu sami-sami miharep ridho sareng maghfirah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kalian takdir ti Gusti anu Maha Suci. Dina yawanti urang sadaya biasa ngahariji, biasa silaturahmi. Bari saralik dina kursi anu seueur di sisi bari teu ngarubah posisi sabab kermuti ka Gusti. Mudah-mudahan ieu diungan urang sadaya dipasihan barokah ku Allah Subhanahu wa taala. Teu aya hiji jalma anu kaluar ti bumina angin di payungeun pintuna aya dua bendera. Bendera anu kahiji aya di tangan malaikat. Bendera anak kedua aya di tangan setan. Lamun eta jalma kaluar ti imahna rek neangan ridho Allah,
maka eta jalma dituturkeun ku bendera serta malaikat dugikeun ka andena balik ka bumina. Anu kadua nyaeta bendera anu ditepeng ku setan. Lamun eta jalma kaluar ti imah narek maksiat, pasti eta jalma dituturkeun ku bendera anu dibawa ku setan. Sehingga manehna balik ka bumina. Para wali sadaya, mudahan di imah urang sadaya digolontorkeun magfirah samamatna ka urang sadaya. Pribados atas nami Saiful Maksad mahatur di Bandung Al-Ustaz anu tos tebirek-birikna lamun maruka elektronik mana. Mudah-mudahan ku anjeunna hadir ka ieu desa Sindang, mudah-mudahan urang sadaya sing tiasa dipasihan nambihan ilmu. Anu salajengna ngaturkeun nuhun ka para panitia, ka dulur-dulur nu ti palih kaler, nu ti palih kulon, ti palih kidul, ti palih wetan, anu parantos sami-sami ngarocong, anu parantos sami-sami ngabantos kana kalantaran hajatan Abu Barados. Pamugia langkah kasayan aradina tenging balasan ti Allah Subhanahu wa taala anu sae. Para wisaya pribados atas nami Saiful Maksad muningakeun werehna simkuring sapuring tentangkung parantos sepitan dua anak pun anak anu namina Raditya nyata si Cikal namina Raditya. Alhamdulillah parantos sehat nyekat ngalin teh parantos biasa ada ngawasnya, tapi simkuring nuhunkeun pidoana ti sadayana. Pemugia putra simkuring anu namina Dan Raditya sing jadi jalma anu pinter tur soleh. Nah, tapi biasa ti jalma anu pinternya, tapi soleh mah kitu. Sing biasa janten jalmi anu pinter bari soleh. Saterasna para sadaya supaya sauringa kusadayana werehin terumieu ketiasan hormat para wali sadaya mung satya buktosna pamugia dina sadaya kakiranganna sing tiasa ngamaklum sing tiasa ngapunten dina sagala kakiranganna. Atuh anu terakhir mangga sakali deui urang sami-sami nadiakeun kalitik mata jeli hati. Insyaallah ya, urang dinawang ieu simkuring atas nami kudumi sengaja ngundang di 2 bulanan Pak Ustaz. Alhamdulillah Ustaz tiasa sumting kaya rompok simkuring. Kemudian naon anu bakal dibikeun ku Ustaz sing janten ilmu anu manfaat. Rupina sakitu anu kapihatur aku qouli hada wa astagfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Ustaz Halim untuk sandukikeun sambutan di atas nami keluarga. Acara salajengna sambutan anu kadua di atas nami pemerintah Desa Sindang anu bade dibikeun ku Bapak Kesrat. Waktu silakan tempatna enggak. Kumagi Kiai saya
abdi muasir cumados magi waktos hawatos di Bandung Pak Ustad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Amma ba'du. Pamirsa Sebul Bet, Bapak Iwan, Ibu sekeluarga yang bersyukur di berhormat kali dimuliakan. Pamirsa Al Ustad anu di Bandung bersyukur di berhormat kali dimuliakan. Para kiai, para ustad, tokoh masyarakat, tokoh agama di Lembur, oge di luar desa Sindang, musami hadir, anu bersyukur di berhormat kali dimuliakan. Dipayun maka orang panjatkan puji kali syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Berena dina kesempatan di urang sadayana masih dikasihan kalimatan Allah. Buktasna nikmat sehat, disarangan sehat lahir dan sehat batin. Sehingga sareng nikmat sehat di urang biasa kampanarium di tempat di laraga urang sadayana secara pola betul. Salawat wa salamna mugia dicurahkan ka junjungan urang sadayana buktasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ke keluarganya, ke para sahabatnya, ke orang sadayana selaku umatnya, pemuda-mudahan orang sadayana kalau berangsa pengertian dan menjaga dia mengakhir. Amin ya robbal alamin. Para sepuh dewa parangan sadayana sium kuring cumarayosna kijieun ngabantun di atas nami pemerintahan desa. Namun satacana sium kuring panjang lebar, sium kuring nyuhunkeun sapunten. Kumagi bapakku tetiasa hadir ka ieu patempatan. Kumagi anjeunana jajab anu teu damang saur tadi. Bogetuna tugas dikasih kuringkeun kangge sepatah kata di atas nami pemerintahan desa. Para sepuh dewa pranom sadayana singkuring di atas nami pemerintahan desa anu langkung utami nyaeta badai seja silaturahmi oge ngadoakeun ka keluarga Bapak Hajat. Mudah-mudahan hajatanana Bapak Iwan aya dina kalancaran ti awit dugi ka akhir. Atuh anu parantos disepitan sing dijantenkeun urang kali anu soleh sehingga manfaat maslahat kangge keluargana, manfaat maslahat kangge bangsa katut agama, sehingga anjeunna mangrupikeun generasi penerus kangge terus urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Anu salajengna simkuring ngaturkeun rebu nuhun laksana kabingahan ka Saibul Hajat ti dieu anu parantos nyangkir ngundang kasepuhan Bapak Ustad di Bandung. Mudah-mudahan ieu janten kasihan ilmu ka masyarakat simkuring khususnya di desa Sindang ini. Mudah-mudahan naon-naon bakal bisa ngangkat panjenengan janten ilmu oge tiasa direalisasikan atau mampu diangge dina dibinten bulan sadayana. Anu salajengna simkuring di atas nama pemerintahan desa ngahimbau ka sadaya masyarakat kumagi ayeuna urang sadayana mendekati minta musim penghujan. Bukituna kasadaya masyarakat desa Sindang sing tiasa ulah sampai mijen sampah sembarangan. Kumagi anu tinggal kusim kuring di dieu hujan ngadakan sehingga solokan-solokan mampet sehingga ada sampah ke dalam. Gedona simkuring selaku pemerintahan desa ayo bebarengan jagi ieu lingkungan urang sadayana tina masalah sampah. Begituna sampah anu tiasa dibakar atau anu terbiasa dikubur ya. Ulah sampai
kajantenan ayeuna jeung abdi ningal ka paling kidul korbanna paling kidul Pak di dia ngeuseunan korbanna di ditu di paling kidul kugetuna mangga ku urang sadayana sing atos-atos atau dijagi eta sampah ulah sampai membuangna sembarangan gitu ya. Eta himbauan disimpulkeun ke atas nama pemerintah desa kumagi ieu hujan ngadadak tadi oge gitu nya. Kudu hati-hati dina masalah buang sampah. Para sepuh mepon sadayana kumagi Pak Ustaz tos lokal, Mustami tos seueur, simkuring di atas nama pemerintah desa mungkin sabuna usahakan sahumna mungkin sakit cara sampai kalian kehadiran wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur nuhun ka Bapak Kesta anu parantos masihan sambutanna, mudah-mudahan tiasa diperhatikan deui sadaya selaku warga Desa Sindang, khususnya warga Blok 1 oge Blok Cumana. Para hadirin ikhwat iman sadayana, acara salajengna nyata acara pokok dina kesempatan wengi ayeuna nyata tausiah anu bade ditugikeun ku Ustaz Usul Nazmuddin. Kituna simkuring memanggakeun waktu saluas-luasna ka Ustaz kangge siar tausiah dina kesempatan ieu. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyuzhirahu 'ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Al-mal wal banun zinatul hayatid dunya. Bapak Ibu Sohibul Maqasid, asatid, santriwan dan santriwati yang dirahmati Allah, aparat pemerintahan, juga warga dan masyarakat Jamiyah yang ada di Kampung Sindang. Alhamdulillah simkuring tiasa silaturahmi ningal kondisi masyarakat yang terlihat pada saat ini menunjukkan kita sudah mulai memasuki proses bukan saja new normal, tetapi kita akan memasuki proses kenormalan. Mohon margina Bapak Ibu, peryogi kauningan, ternyata WHO sudah menyetujui vaksin Sinovac untuk dijadikan vaksin corona. Untuk itu apabila vaksinnya sudah ada, ini mengindikasikan bahwa virus ini akan kembali dinormalkan kepada Allah. Kenapa? Karena dalam hadis riwayat Imam Al-Bukhari, hadis nomor 3, kitab Buti, ma anzalallahu da illa anzalahu syifa. Kalau Allah menurunkan virus, menurunkan bakteri, menurunkan penyakit, maka tidak mungkin untuk dicabut, tetapi Allah sudah menyiapkan obatnya. Jadi upamanya yang menyebabkan mudah-mudahan virus yang dicabut moal dan penyakit malam tos diunsurkan ku Allah mau dicabut, tapi ku Allah disiapkan ubarna. Dan ini sudah mulai yang ACC dan Cina pada bulan Oktober itu akan menjadi proses awal sedunia. Mereka akan disuntik virus dengan Sinovac, dan Indonesia informasinya paling telat bulan Februari. Jadi saya membaca dan dari awal saya ngomong di mana-mana. Ini sebetulnya adalah tinggal menunggu obat saja, dan sekarang sudah diturunkan oleh Allah obatnya. Dan ayeuna teu dimalas sebagai aman.
aman, kalem lah. Ya, itu perlu ragu-ragu, kalem Bu. Kenapa? Karena kita sedang berikhtiar bukan jalur manusianya. Banyak logika-logika Allah di luar logika manusia. Ari vaksin acan aya, tapi lu damang seueur sakitu we atulah. Cara mikir mah enteng kalau sampai-sampai teuing. Kalau kita melihat dari ataupun apa, kalau kita melihat data demografi yang dikeluarkan oleh PBB, sebetulnya iya, yang positif hamil itu lebih banyak dibandingkan yang positif corona. Cuman yang diberitakan banyak yang positif corona, padahal Pak anu loba anu hamil ya teh. Yang hamil yang melahirkan satu hari itu 125.000 orang atau 125.000 bayi. Dan yang meninggal adalah apa? 90.000. Kalau orang yang meninggal 90.000 sedangkan yang lahir 125.000, itu selisihnya sudah hampir 35.000. Artinya anu umalin teh loba keneh anu lahir daripada anu maot. Anu diberitakeun anu maot jadi we ka urang deg-degan. Bade teu loba anu hamil kumaha hadapan salakina di lockdown. Salaki di lockdown, bojona di download. Tuh, naik beda saeutik. Jadi sebetulnya ini yang harus dipahami oleh kita. Saya ngomong seperti ini, kenapa? Karena sudah bosan Pak, dipanggil di mana-mana, usah lucu. Katanya apa? Ternyata terlalu apa? Dia sudah pengajiannya di mana-mana secara langsung. Kenapa? Karena saya yakin ini, insya Allah Pak, kasih beri di paharhatoskeun anu kahareuna teh, anu hati-hati teuing, anu sagala dibulen. Ieu ditutupan, ceulingna ditutupan, irungna ditutupan, ieu dihanap ditutupannya puguh daya hawa atuh maot. Nya. Tapi ninggal sembe gelo. Boro-boro di masker, di celana ge henteu, da aman bae kitu kan. Nya. Teu aya Pak kacereoskeun anu gelokeun corona. Naon sababna? Da anu ngarapid tesna ge saha? Maka nu gelo datanya tidak ada satupun yang kena corona. Makanya Bapak-bapak Ibu-ibu, ini insya Allah saya tidak melawan pemerintah, tetapi justru untuk menguatkan. Artinya apa? Ada logika-logika Allah yang di luar bukan logika manusia. Cuman kita terus saya nutur logika manusia. Protokol kesehatan kita ikuti, tapi protokol ilahiyah tidak diikuti oleh kita. Padahal ini harus dikombin, ini harus menjadi simbiosis, harus menjadi kekuatan yang luar biasa. Contoh, tong seueur-seueur tilu we, banyak ya. 1, cuci tangan. Mengajarkan apa? Mencuci tangan itu seluruh agama pun juga sama, dan orang tidak beragama pun cuci tangan bagus begitu aja. Tapi orang yang mengajarkan makan dan minum tangan kanan dengan membaca bismillah itu tidak ada di agama lain, iwati ayat Islam. Kenapa? Allah mengajarkan tawakal kepada kita. Kalau makan dan minum, ajarkan dia dengan tangan kanan dan ajarkan pakai bismillah. Ulah haber cuci tangan dari bismillah leungit. Ya. Da urang teu apal Pak penyakit di mana asupna. Kita tidak apal bagaimana itu apa virus masuk ke mana. Kenapa? Makanya kita ngobrol dulu dengan Allah. Bismillah. Apabila kata Rasulullah, "Idza nasiya fi awalihi faqul fi ausatihi, wa idza nasiya fi ausatihi faqul fi akhirih." Menunjukkan bismillah kalau tidak dibaca di awal, di tengah, di akhir. Ini menunjukkan nilai tawakal yang lebih tinggi. Kenapa? Da urang teu apal di mana sumberna penyakit. Ya, laporan heula ka Allah. Di mana si kuring ninggal aya hiji lembur, cuci tangan gratis unagang di atau menangi EPR. Cuci tangan gratis. Mengalami. Begitu di juru aya makan gratis, ngumpul di kabeh. Saya barudak teh habeun saya cuci tangan dari dahar henteu. Ya. Jadi tawakal kita kepada Allah. Sampaikan dulu. Kenapa? Karena kita kalau tidak menyampaikan dulu kepada Allah hal-hal yang berkaitan dengan ini, maka kita akan apa? Kita akan capek. Ada orang yang pas sehat dina sempurna, tapi nyeri beuteung wae. Wangunana mah wah sagala ditutupan, tapi kan ka urang teh wah ieu sigana sehat. Alpet teh pangheulana nu keunana. Ya, sampai maaf ya ada beberapa menteri yang kena ya. Nggak mungkin ada Pak Menteri tidak mengikuti protokol kesehatan, tapi kenapa masih kena? Artinya ada logika Allah yang tidak dipahami oleh kita. Maksudnya apa? Bisa tawakal kepada Allah. Sok, bade tuang, bade ngaleueut, sok make bismillah heula. Naon da teu apal penyakit di mana asupna sakitu we. Kantos. Oh sampai wah kan pan di mana teu lapar pan. Ningali sangu teh boro-boro teh deung anu boro aya deungeuna. Deungeuna we geus kabayang we.
Tapi siapapun banyak ya diajarkan usahakan bismillah tak ada lapar buk we teh. Padahal berkajaman kan sampean kenca. Nah hari kita belat maka boro-boro sampean kenca dua nana didobrak. Nah sabab mana tak enak masalahnya. Kenapa? Karena kita seringkali tidak memahami konsep-konsep yang seperti ini. Yang kedua apa? Masker. Masker mengajarkan apa? Kullu khairun awliyasmu ifad lisan. Ngarahkeun ibu teu ngomongkeun batur dengan sasi. Nah enggak ada batur. Ya bunga jami di buminya di lockdown kan aku balik sadar ngomongkeun batur mau kuliah batur ngomongkeun batur sorangan. Ya, akhirnya dia apa? Ditahan untuk tidak ngomong dengan siapapun. Orang berdusta itu kan harus ada orang. Jami mau bisa ngabohong sorangan. Ya, saking pinter-pinternya bohong kali sorangan mau bisa. Makanya kemarin tidak bertemu dengan orang ini, tidak bertemu dengan orang ini, tidak bicara untuk menunjukkan nih kullu khairun awliyasmu. Saya yakin kemarin Pak bulan ataupun tahun-tahun sebelumnya ada kemungkinan banyak orang yang tersakiti oleh keperkataan kita. Akhirnya oleh Allah ditutupkan. Kenaon ibu bapak ditutup masker tapi nyarios masih nyeri hati kayaknya. Leres. Kalau orang kena virus corona 14 hari di isolasinya, di karantinanya, tapi lamun jami geus nyeri hati ku caritaan urang tahun-tahun mah bisa leuwih sakit we. Leuwih ti virus eta. Kata Nabi kullu khairun awliyasmu. Nyarios anu sae Pak. Namun harina eta teh bahaya. Nya, langsung itu corona jadi kieu usaha teh cenah. Jong nyerahkeun corona we. Cek corona teh naon jong tadi kitu. Teh corona teh pemajikanana salahkina Covid ngaranna. Ya. Jadi eta teh suami istri eta teh Pak. Kenapa? Karena kita seringkali mengeluh, kita seringkali curiga, aya nu batuk, jo curiga alasia corona. Aya nu bersin ngagajeun lain ngadoa yang kamu kalau, ieu mah ngagajeun alasia corona. Aya nu gitu teu meunang kamari mah. Atuh Pak eunap ulah salaki bade eunap ulah ku pamajikanana. Pak ulah bakal eunap ge geus corona. Padahal aya eunap ayeuna atuh. Mana ngadaguan pada giraha. Akhirnya apa? Semua manusia mencurigai kemarin. Kata-kata kita menjadi curiga. Ayah jangan Asia itu tinggali. Rada gila, rada bersih-bersih. Buatin sina urang Cina. Jom itu. Wah, bu kamari mah sadayana tegang. Salaki balik di kantor, diraradan baju. Asupna dilaanan, dikeum, calanana dikeum. Salakina teh ngahuleung ai abdi kunaon ieu teh cenah. Tah, hebatna corona luar biasa. Ya, makanya kenapa? Kata-kata yang positif, minta kepada Allah. Kenapa? Bapak Ibu jujur. Dari kejadian ini kemarin ada orang yang jual luar biasa. Dia menjadi kaya mendadak Pak. Ku corona kaya ngadadak kamari. Aya anu miskin ngadadak kaya. Aya nu teu miskin anu teu beunghar kaya. Kenapa? Lalu variasi atuh hidup mah. Ada orang sampai Ustaz tinggalna. Ayo tinggal kurang kali sana beunghar ngadadak kapeser bumi, kapeser mobil, kapeser eta motor naon. Anjeuna icaran nada melandang layangan Pak sareng tengul ayeuna teh dugikeun ka kesulitan bahan dan kesulitan pekerja. Naon bagina usahana buburialan. Puguh beda barudak sakola atuh daring teu sakola ngadu marenang layangan maksud. Tuh, jadi urang ayeuna kumaha? Beunghar ngadadak. Maka jol kieu sing dilawe corona begitu. Ya. Tukang sepeda Pak tinggal ayeuna ayo minta sepeda saliter 50 kapungkur masna genep sasi kamari bujeng-bujeng habis na meser sepeda nu ngompa bannya teu aya ayeuna mah usah abdi dugikeun ka 100 sepeda sadinten tuh Allah diputar Pak nu tadina dihandap jadi dilubur siapa yang kenapa harus menyalahkan kejadian ini terima saja dengan apa dengan hal lapang dada paling ge ustaz anu di lockdown mah nyesat daya nu mulon genep bulan wah tunjuna kumaha arokan bojona baik, karena efek namanya ya. Mata kenal mereka itu santri alhamdulillah ya jadi alajar. Tinggal bararuna bararadan dia. Udah kalah harabi iman. Tuh. Jadi apa yang harus kita salahkan di depan Allah? Tidak ada. Yang ketiga adalah apa? Intibadun nafsi atau yang ketiga apa? Social distancing. Apa social distancing? Imam Asy-Syaukani mengatakan social distancing adalah apa? Intibadun nafsi anil ma'asi. Menahan diri untuk tidak melakukan maksiat. Kamari teh loba dosa, ku Allah teh disingka adonya dipisah-pisahkeun dosa teh Pak.
Ieu jelema soleh, ieu jelema dosa, tah tinggal eta social distancing. Buat apa kita jaga jarak kalau dosa masih dilakukan? Itu tidak ada artinya. Jaga jarak lakukan, tapi dosa jauhi. Walaupun sekarang PSK sudah boleh katanya dia aktivitas kembali. Kenapa? Untuk memenuhi kebutuhan hidupnya. Jadi para PSK dan pelacur sudah dibolehkan oleh pemerintah. Tapi syaratnya 3. 1, jaga jarak. 2, pakai masker. 3, cuci tangan. Cek PSK tema jadi atuaskan. Menyarek dina cuci jaga jarak. Nah, sudah kamar kita diajarkan ku Allah gitu. Nah, bagaimana kita Pak memahami 3 ini? Kesimpulannya dalam mukadimah kali ini, Bapak-bapak, Ibu-ibu, walaupun di sini insya Allah pemerintahan sudah mengizinkan kita untuk berkumpul di tempat ini, mudah-mudahan 3 ini kita lakukan. 1, ikhtiar insaniyah. Yang kedua adalah ikhtiar ilahiyah. Ikhtiar insaniyahnya cuci tangan, ikhtiar ilahiyahnya tawakal pada Allah. Ikhtiar insaniyahnya pakai masker, ikhtiar ilahiyahnya ihfad lisanaka. Dan ikhtiar insaniyah social distancing, jaga jarak, kita intibadun nafsi anil ma'asi. Itu saya kira Bapak-bapak, Ibu-ibu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala sepulang kita dari sini memberikan kesehatan dan keafiatan bagi kita semuanya. Kemudian yang kedua, yang selanjutnya, di dalam Al-Quran, insya Allah ngaji kita jangan terlalu lama Pak, karena pengajian lagi corona tidak boleh lebih daripada 1 jam. Malahan di Bandung khutbah nikah tidak boleh lebih dari 2 menit. Maka simpulin kemarin di khutbah nikah tahmid langsung ke salam. Tadi komunitas 4 menit 58 detik. Ya, kenapa? Karena sudah diatur seperti itu. Makanya pengajian jangan terlalu lama katanya. Kenapa? Dari jam 9. Ya, ngarah bunga di bejaan heula. Mata ayeuna moal ngaji, urang ngobrol we lah. Namun sababna da jam sok lah Ustaz, urang ngaji, jual ngobrol eta teh. Tapi urang ngobrol, jual ngaji eta teh gitu. Ya. Nah, di Quran Allah menyebutkan kalimat anak itu selalu digandengkan dengan kalimat mal. Itu selalu dihubungkan atau selalu digandengkan dengan al-mal wal banun. Innama amwalukum wa uladukum. Ini selalu digandengkan. Beberapa tempat dalam Al-Quran selalu menggandengkan antara mal dengan harta atau antara mal dengan anak. Dan ini berarti ada makna yang tersirat dari Allah Subhanahu wa taala. Bapak-bapak, Ibu, ternyata kasus-kasus yang terjadi di dalam kehidupan ini, ada anak yang dia itu dicekik oleh ibunya. Kenapa? Karena kemarin masa kondisi seperti ini membuat ibunya kesal luar biasa. Kurang kali Pak dicekek ku ibuna, sabab naon kita diajar budak kararese. Puguh atuh da teu bisa ngajar di imah, karasa ayeuna mah tinggal kurang kali dari minum darting. Nya, eleuh ayeuna digeun ka jalan. Mas senang amal ieu, mangga senang aya PR matematika tinggal ku imna. Ujang milieu senang mah teu bisa. Urang bebeja kasih bapak. Bebeja Pak ieu saya teu matematika, bapak kumaha ditinggal usin salahina teh. Saruas namanya lieur cenah, bapak ge teu bisa. Jadi di imah teh ngaliung ulah lieur. Kabayang Pak geus sadinten. Makanya sekarang rumah sakit jiwa dan klinik kejiwaan 1 hari menerima pasien 7 orang 1 hari, dan 5 orangnya itu adalah ibu-ibu. Ibu-ibu ayeuna teh. Nah, gua udah jangan ningali budak. Nya dengan raranteng ibu-ibu ayeuna kudu glowing agar lawing ayeuna. Nya naon sababna mikiran budak. Ora luar biasa. Maka alhamdulillah begitu murah kali diasupkeun di asrama plong. Ibu nanti di bapak nanti ngebuat senang usaha dibuka we senang asrama teh naon. Ibu geus teu kuat yang harapan budak. Jadi akhirnya anak dimasukkan ke asrama untuk menghindari pendidikan di rumah. Saya yakin kalau bapak ibu niat untuk menyekolahkan anak, niat untuk memberi ataupun mengasramakan anak untuk menghindari supaya kita terhindar untuk mendidik dia, maka itu tidak akan baik dan tidak akan benar anaknya. Kenapa? Karena sudah ada salah niat yang dilakukan oleh kita. Makanya ada 2 aspek yang harus dibangun Pak Bu dalam kehidupan kita.
Yang pertama adalah apa? Kita harus bisa membangun aspek psikal anak. Yang kedua harus membangun aspek mental anak. Sebab ada kasus anak IPK-nya hebat, rankingnya hebat, ibunya meninggal dunia, dia bunuh diri dua-duanya. Jadi ibu nangantunkeun si kurang kali dua anak bunuh diri, Pak. Padahal anu rakana IPK-na hebat di kuliahna, anu raina di SMA dia itu rankingnya tidak pernah ranking 2, 3, selalu ranking 1. Akhirnya dia bunuh diri, lalu ditemukan di bawah bantal anak-anaknya. Apa kata-katanya? Dia menulis dua-duanya, aku tidak bisa hidup tanpa ibu. Berarti anak ini secara IQ hebat, tetapi mentalnya tidak bagus. Islam mengajarkan kepada kita harus dua dibangun oleh kita, anak kita. Yang pertama adalah apa? Faktor psikol dia, fisik dia juga harus bagus, imunologi dia harus bagus. Dan yang kedua adalah apa? Faktor mental, spiritual dia juga harus bagus. Nah ini Ibu, Pak, ini yang dimanapun tetap harus dua ini dimiliki. Kalau tidak, nanti tidak akan jadi manusia. Ya, tidak akan sukses dalam konteks apa pengertian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada 3 faktor yang mempengaruhi. Yang pertama adalah apa? Anak harus ibu pintar memanage stres anak. Sebab non, murah kali stres, langkung abot tibatan orang dewasa begitu. Pak, murah kali lupa lamun stres langkung di orang dewasa, Pak. Makanya nanti sebelum tidur dan badak tidur itu harus dilihat. Kenapa? Karena anak kalau sebelum tidur dan bangun tidur itu uring-uringan, itu berarti stres. Cirinya bagaimana? Tinggal ibu murang kali bobona ngalinul wae, eta teh murang kali teh capek pikiranana sakitu we. Maka di Kalimantan aya kasus murang kali pecah pembuluh darah. Kenapa? Begitu dicek kemudian apa? Dia kelebihan les. Capek teuing otak budak diporsir ku ibu bapana haben we di jam 7 geus diajar teu aya istirahatna baru jam 10 dia berhenti. Akhirnya apa? Otaknya pecah, neokortek di otak anak ini pecah dan akhirnya dia meninggal dunia. Ini kasus banyak ini. Maka tanya ya santri, kamu sakitan atau capek atau sudah bis nikah? Ya, kan dipaksa benar. Kalau kau ninggalin ustaz diajar tanah lora di otak manusia. Mulai ibu bapak iso 45 tahun kalubur teh matiasa apa diajar kajabi 30 menit kekuatan anak. Kenapa? Karena IQ manusia dibatasi dengan usia 30 menit kekuatannya. Maka kalau naik pengajian lebih saja kesini aki-aki dan diri itu tim usaha nu hadena itu. Ya. Kenapa? Nggak ada. Saya ada jamaah di Bandung. Eta aki-aki jeung mini-mini. Belah dia temupi Ustaz mi hebat eta materina ngepe abdi mah cenah ninggal materi model kieu cenah hebat luar biasa ngan hiji we hanya akal naon teu kadenge ada semuji ai teu kadenge nah itu da taraweh atuh tuanana rek kumaha maka diajar mah kudu kitu. Pak, kenapa? Dia kelelahan otaknya. Makanya apa? Ibu lihat manajemen stres anak. Satu, anak apabila dia stres apa? Ngigo tidurnya. Saya di asrama 17 tahun Ustaz. Lihat kalau ada anak yang ngigo itu biasanya kita berikan sugesti yang positif. Kenapa? Karena dia capek. Lebih tenang, lebih santai, lebih rileks, atau dibacakan ayat-ayat suci Al-Quran. Itu kenapa? Karena dia capek. Jadi ibu lamun cara dia ngalidur, eta teh capek pikiran. Dan istrinya tampil Pak, lamun sampai anutan mun-munana sok kita sok gituan Pak. Kata Nabi rada hangat gitu. Tah teh capek rebutan bojo teh. Mata biasanya buga-bugana jauh ngahulang. Jadi lamun bojo buga-buga jauh ngahulang, kita teh capek rebutan. Dan biasanya cara bojo mah lamun buga-buga sok kayaknya kalau jual cici kunaon teh capek rebutan. Maka kayak istilah diam itu emas. Maka apabila istri diam bawa ke Komnas. Gak sok, nah kunang ngahulang wae, ditanya teh, mama kunang ngahulang wae, ngahulang nepa teh ngajawab, cek buat sekali teh, ayo kunang foto Komnas, iraha apa tuh dua kaluarnya, gitu wae pokoknya nama. Jadi apa? Ini manajemen stresnya harus dipahami. Kemudian yang kedua, ciri anak dia itu stres apabila tidurnya ngiler. Begitu tak?
dia ngilang, dia capek Pak, asam lambung naik, hingga dia lelah, kemudian apa? Dia keluar hilangnya. Itu nggak perlu ini. Kenapa? Ini juga akan dipahami oleh santri semuanya. Kalau Anda kemudian tidurnya ngilang, berarti Anda capek hari itu. Nggak apa-apa. Justru harus tahu. Kalau tidak tahu, kenapa asam lambung naik dan tidak. Dan itu diketahui dari itu, dia hilang. Betul, lamun ayam bobot, suasana ngangkat bobot, usik dia, dan dia bergerak ke kiri dan ke kanan, berarti dia capek itu. Itu capek. Dan biasanya dia lagi tidur bermimpi itu, dia kelelahan pikirannya. Dan itulah ciri-ciri yang terjadi. Dan efeknya apa Bapak Ibu? Apabila anak bangun tidur, ataupun dia itu tidak BAB sampai 3 hari, sampai 4 hari, berarti dia ada hari, 3 hari dia capek. Nah begitu. Apa namanya? Makanya begitu. Artinya harus apa? Dan stres anak itu apabila diketahui akan menguatkan imunitas dia. Makanya ayah santri ririt, ada kemungkinan apa? Nah begitu. Paham ya punya santri itu lumayan kan we? Tapi malah ada ngobrol. Nah, dia mau ngobrol. Yang kedua, lihat, supaya anak imunologinya bagus, dia harus bergerak. At-taharruka. Ketika tidak bergerak, dia akan imunitas tubuhnya lemah. Biarkan budak macet dan budak naranage. Namun budak cicingeun kayak kayak masalah. Kata Rasulullah, layakul lana fil ma'iddaim, tidak boleh kencing di air yang menggenang, di air yang diam. Kenapa? Karena air yang diam itu mengandung virus. Anak yang diam itu ante. Sudah milieu, sudah budak. Salah milieu, sok kaya budak milieu kan? Budak nama dan milieu kan nih. Tinggal milieu pesah itu benar yang bapaknya. Kan baik, kok tinggal di sehat budak berapa? Iya mah budak kayak keluar, ade jangan keluar, nanti kebul. Budak teh asuh kayak imah, kalau nolol lihat kaca, ade jangan nolol kebul. Budak teh nolol ulah, keluar ulah, akhirnya gagajongan, dina naon, dina kasur, ade jangan gagajongan dina kasur kebul. Budak teh kena cicili begini. Nolol ulah, keluar ulah, gagajongan dina kasur ulah. Tunggu aku mah, merek nyokot HP, jangan pakai HP, nanti kebul. HP ulah tunggu budak di subuh ngedekeun ka isana ulah. Ustaz alhamdulillah menangah mah bageun. Saat kau sagala dicarek teh cenah, ngahulang we kieu lain bageun teu ngakalongeun. Kenapa dia oleh ibu disetop itu gerakannya, biarkan anak begitu. Kenapa? Pak, kurang kalina, ulah loba dicarek Bu. Lalu hujanan kan baik, nggak sehat. Ya, saya pernah ngobrol dengan ahli ikan di Garut. Ustaz, lalu lauk raosna, asana ya di mana lauk ya biasanya balona kilo, sakitu. Lalu balona cina kilo sok raos lauknya. Tapi lalu heran, tetap kok benten darasana. Oh gitu, mut kasarosan dokter, ayo dibatkan dia. Lalu murang kali, minum gulai dan tanu sok sehat. Sok sate sok pahit daging, tapi lamun sadar dicarek sok amis daging teh lilit. Tinggali muni binatang hidup nipot sok sales mata muni majaraga gue tinggalinya para keceritakan ayam muni bersih. Nah sababnya muni tinggal mata angkat ku budak kudu sehat. Eta ilmunya. Kenapa? Taharrukah, dia harus bergerak. Apakah ada yang rusak ataupun tubuhnya gimana? Belegar ya Pak. Dan dia merasa bahwa di tidurnya itu satu malam. Begitu bangun imunitas tubuhnya bagus. Kenapa? Walau kalau dibukuh ma'aliyamin wasyima oleh Allah dibolak-balikan, artinya menggerakkan tubuh itu akan membuat imunitas tubuh manusia itu akan sehat. Bukankah orang sehat itu apabila apa? Bergerak. Itu kamari mah ulah darah kabeh cacing di imah kabeh jadi garing sakunya nya pada kamari teh sakunya garing teh Pak namun lagi nu pagina laliar tidak cacing di imah makanya keun urang kali mah sehat kalau loba diwagel nya kan bae bisa tanya di singkuring mayunan nu ngaginten
Udah lah coba dicari tuh. Eta teh karena pikiran. Boleh salaki antep teh kamu bari cari. Kan kasih liar di mana we? Bari ka mana sih? Hiperaktif, lain hiperaktif. Ya, kada di imah we atuh kumaha? Nya mata ku keur, supenting man sehat barangkali. Kayak apa? Dia harus bergerak sampai gerakan, ya. Jangan diam terus, gerakan aja. Naon we oprek. Sakiranya manfaatnya ulah cicing, alhamdulillah santri dieu masih nabala, cicing terus. Allah makanya itu gerakan futsal ya, badminton, lari, jalan-jalan itu bagus sekali seperti itu. Dan yang terakhir, imunologi manusia itu dipengaruhi oleh faktor yang ketiga apa? Micronutrition, bukan makro, bukan barang yang atau bukan yang mahal, yang murah tapi membuat imunitas tubuh bagus. Tong karya, lagu bahasana hot now, panas dong. Oh, ayo nama. Oda di wae ngangedog payu ayo nama. Nya. Tinggal ibu namun ka Bandung eta teh 2 jam ngantri abu yang dating kan ngangedog. Ya. Tapi apa? Pakai murah, muih deui kan murah tapi jadi nutrisi. Sok bilatong tong anu arawis teuing. Maka insyaallah barudak di Indonesia maka harulat Pak tong boro-boro corona. Tong seng wae seng di dahar tinggal. Ya, mercon dituang, mercon teh bom dah teh. Tanya asup kana beuteung ge kitu mah. Ya, aya sebelah setan teh tong digan awi eta kunaon? Kapas lam pempek. Kapas lam dituang. Sampai simpul di kamari nos ka mana aya tahu juri tidak tahu. Coba gerak. Ieu teh kumaha boro-boro ayeuna corona Pak Covid teh tinggal tuangeuna di Lukaran itu ayeuna mah. Makanya kenapa? Karena orang micronutrition, artinya mudah, yang murah apa? Kapungkur mah ibu bapak tinggal tuang, naon kudu buhui, kudu jagung, eta teh micronutrition namanya. Kudu suku nukar itu, budak ayeuna dibere kudu sambel ge horeamun Pak. Dibere jagung ge horeamun ayeuna mah. Kenapa? Karena beda. Padahal itu adalah micronutrition dan Quran sudah menyebutkan di antara mikronutrisi yang paling hebat buat anak adalah apa? Wasyurbul asor. Dia minum madu. Itu adalah apa? Itu mikro tapi dia nutrisinya tinggi. Begitu. Enggak perlu yang banyak-banyak. Kasih madu, kasih zaitun. Itu bu tinggal lalab-lalaban. Nah bagian Allah maka urang adil sakitu we. Tong tararik teuingnya. Nama koyong kitu naon ngaranna bahasa Inggris. Bangaranna we poho. Ya, udah itu kulub hui beres. Ya, kulub sambel beres. Awas kulub hui teh membuat tenang. Kenapa? Karena dia mengandung unsur gas yang nitrogennya bagus itu. Apabila dimakan oleh orang, maka dia akan kalem. Jadi lamun dicarekan teh cicing, naon sababna? Sieun hitu. Ya. Kok tidak akhirnya nanti nggak turunnya itu bajigur. KM atau apa bajigur. Saya dari saya sampai bikin riset. Ini bajigur itu kan dari apa? Dari kelapa. Santannya diambil, kemudian pakai aren. Aren itu antioksidan itu. Gula aren itu antioksidan. Dia untuk apa? Untuk apa? Untuk supaya tidak ada bakteri yang masuk itu di gula aren. Digodong Pak, jeung eta jeung kelapa, dileueut, lamun ngaleueut. Awas ya, lamun ngaleueut bajigur itu efeknya lebih daripada whisky. Udah yang tenang ayeuna minum whisky Pak, padahal bajigur leuwih. Kenapa dia efeknya lebih rileks kalau whisky atau bajigur mah? Kenapa? Karena dia unsurnya dari mana? Santan itu. Joten tinggal nang bajigur mah, jo langsung jadi dia happy tinggal Pak. Rata-rata tinggal dami menguang bajigur langsung jual dia itu apa? Bagus dia, kenapa? Tapi dia tidak pernah berpikir ke arah sana. Ya, baik budak ayeuna minumna nyarang tinggal ngabar lupuk tinggal cai lagi. Matak dititah sholat, tujuan gerak sholat. Kok senaon budak ayeuna mah? Ya, naik gerak sholat geus jeung sana. Mas
saya kumaha udah itu sana kos mau nyerang apa rumput nyerang. Mikronutrisi kembali lagi, baterai membuat kita tubuh menjadi hangat. Orang kalau hangat biasanya dia itu akan kuat. Orang kalau hangat dia itu akan komunikatif. Itu adanya di mana? Di jahe. Kemudian pakai dia itu apa? Pakai dia itu cengkeh. Kemudian diminum oleh kita. Ini yang disebut dengan mikronutrisi. Penggagayaan. Ya, dalam bahasa Inggris, minum eta mayarna 50.000 pasea di mana? Tuh, kan eta, nu sabar mahal, mulai begitu 50.000, nggak sepati gue, 30.000, wah eta teh sekantong keresek. Ya, artinya apa? Mikronutrisi. Coba kembali ke kalian. Itu kuat tubuh kita. Ya, adik-adik semuanya santri ya, coba lakukan yang 3 itu. Hindari stres, ya, manajemen stres yang bagus. Walaupun jauh dari orang tua, manage sendiri. Yang kedua bergerak Anda. Yang ketiga adalah mikronutrisi kita harus betul-betul seimbang. Nah ini Bapak Ibu poin yang pertama. Yang kedua, kenapa Al-Quran menyebut kalimat Allah ataupun harta dengan anak satu gandengkan? Ibnu Asir mengatakan ada 3 alasan. Ya, sampai Wahbah Zuhaili memberikan sebuah representasi yang sangat hebat. Karena apa? Karena hampir semua tempat kalau Allah menyebut anak itu selalu digandengkan dengan harta, menunjukkan bahwa budak dan harta teh sarua apa gitu. Ngan bedana ieu mah kata bedak, ieu mah hidup sakit hunkul. Makanya ada poin yang pertama apa? Quran surat Al-Hajj yang menunjukkan harta dengan anak kita sama. Tetapi yang membedakan apa? Ketika Nabi Ibrahim bermimpi, ini awal fil manam, adbaruka, aku tadi malam bermimpi menyembelihmu wahai Ismail. Pandur madataro, bagaimana menurutmu hei Ismail? Lalu kata Ismail apa jawabannya? Fa'al matukmar satajiduni insyaallah minna. Nah akhirnya apa? Nabi Ibrahim Nabi Ismail digolerkeun dina pangkonan Nabi Ibrahim nalika pada dipencit saur Allah kuda. Kenapa? Bangun, maka aku akan ganti dengan seekor kambing yang besar. Allah mengatakan kepada Ibrahim, hei Ibrahim, aku tidak menyuruh menyembelih anakmu, aku tidak menyuruh untuk membunuh anakmu, tapi aku menyuruh untuk membunuh merasa memiliki anak. Itu poin yang pertama. Jadi budak lain milik ular, tapi budak milik Allah. Allah tidak mungkin menyuruh seorang tua membunuh anaknya. Padahal Rasul mengatakan membunuh anak itu adalah dosa yang besar. Tapi kenapa Nabi Ibrahim disuruh menyembelih Ismail? Bukan itu tujuan Allah. Tapi tujuan Allah adalah untuk apa? Anakmu bukan milikmu, tapi anakmu adalah titipan Allah. Kantos Pak. Bapak gaduh mobil, ibu gaduh mobil, sarua aja boga budak, titipan Allah duanya. Jangan merasa memiliki. Namun sahabatnya, kalau merasa memiliki capek kaurangna. Nah, da ibu bapak terang mana numpang payuna bakal ngantunkeun so. Aya budak anu mayunan ibu ramana, aya urang kali aya ibuna nu mayunan, aya nu ramana mayunan, kan urang da apa. Makanya jangan merasa memiliki anak sakitu we. Oh saya ngara enteng ka urang. Maka ibu nya ya Pak, kalau merasa memiliki, makanya begitu Ismail diasamakan dengan Siti Hajar oleh Ibrahim sudah tenang. Kenapa? Karena dia yakin Allah akan menolong dirinya, karena itu milik Allah. Apa sebenarnya? Jadi antum semua santri di sini harus yakin Anda bukan dijauhkan dari orang tua, tapi Anda didekatkan dengan pemiliknya. Begitu. Itulah teori supaya antum betah di asrama. Bukan dijauhkan dari orang tuamu, tapi sedang didekatkan dengan pemiliknya. Jadi enteng. Jadi ibu lalu ini api sanis. Maka sok Imam Al-Ghazali na ihawulumuddin, kalau Anda memiliki sesuatu itu jangan disimpan di hati. Sabab lamun disimpan di hati sok loba nyeri hati, lamun dicana kudu gaduh. Mun gaduh mobil tenang di garasi. Tong dina hati, di mana leuwih sok nyeri hati. Padahal di garasi meni teu neunang ke nu meurina anu nyerina saha? Garasi. Nah,
Ima tengen hate bu caroge ge dari milik urang milik Allah eta teh hiji waktos Pak di sana kudu kagunganana cing ridho da lain urang ieu we nyarita pas na kumaha bapak maot haben we dicaritakeun kumaha bapak maot engka ngomong nang geus maot aya keneh geus ngomong wae kitu ceuk salakina teh naon mah yang maot apa teh henteu na ieu mah kumaha lamun pan ngalamun engke kula muntos nantun geus kakaran ngobrol jeung salaki grasok nya tahu salaki ngagoler geus nantun jeung ngobrol Pak kumaha bapak maot pan geus maot nage ieu mah aya keneh jeung ngobrol kumaha pan bapak maot ulah kitu engke lila-lila diomongkeun wae mah maot Atak salaki mah jarang ngobrol gitu paling pamajikanana naon sababna da salaki mah geus syariat lamun pamajikanana naon maka karena ngobrol santai we karena diobrolkeun kenapa? Karena itu kita tidak merasa memiliki sok bisi bapak ibu teh konsanten lamun saroge ngantunkeun we ku lamun bojo ngantunkeun wantun teh ayeuna ulah ka dikuburkeun 2 dinten we heula pas ulah ka dikuburkeun sampun lanceuk naon ibusna sono kene sok 2 poe ngagoler di gireun urang tengah puting galilir ningali salaki ngagoler keur naon terus poe nanti muka saeutik jeung dicepat cok kersama baru ora nu aya mah juga kudukeun arah kenal diomol jajak kitu jawaban teh padahal teu kau kaluar saeutik eta teh keur hirupan di pilarian kamana bapak seni telat we akil canggih tah geus maot mah bugi gireun urang moal duankeun moal apa bojo lamun geus nantungkeun gigireun urang tong bujeng 2 dinten Pak sajam 2 jam wae mah kuat ulah ini yang disebut jangan merasa memiliki itu kenapa supaya dia capek kalau udah mendidik ulang kali so insyaallah saya yakin kalau tidak merasa memiliki tidak capek mendidik anak tetapi karena merasa memiliki itu akan capek dalam mendidik anak kita serahkan kepada pemiliknya dan kita hanya dituntut apa tanaman itu kemudian cebor berikan pupuk apabila dia itu ada hama kemudian hindarkan hamanya adapun yang menumbuhkan dan membuat buah itu urusan Allah bukan urusan kita itulah cara yang pertama jadi poin yang pertama al-mal wal banun itu disandingkan oleh Allah di mana-mana untuk menunjukkan bahwa anak dengan harta sama bukan milik kita yang kedua karena ada 3 makna Pak yang kedua kenapa anak selalu digandengkan dengan harta? Karena ada orang tuanya hebat, tapi di depan anaknya tidak hebat. Tinggal bu, ramana, profesor, doktor, wah nggak berebek gelarnya, paling budak naon-naon. Keayaan profesornya, ayah bojona bu tinggal ibuna, wah pinter luar biasa, S3 doktor. Unggal mahasiswa cuntangan, unggal mahasiswi cuntangan, uih kabumi budaknya rek cuntangan di kepeskeun pae kadek tinggalnya ada orang tua yang dihormati di luar, di depan anaknya itu ternyata tidak punya apa-apa. Jadi yang hebat itu bukan di luar Pak, yang hebat itu apabila kita di depan anak saja, anak kita menghargai kita, itu adalah orang yang hebat. Lamun ayeuna hebat di luar, tapi ku budaknya disentakkan berarti itu hebat. Itu gue harus pernah budak manggil bapaknya pedah doktor ya profesor bahaya magister bahaya Pak saya jadi ustad pun anak kan pernah manggil ustad ke sini ustad bahaya gitu abi umi kenapa karena panggilan anak kepada orang tua tidak berkaitan dengan gelar yang disandang oleh orang tuanya artinya Anda tidak hebat kalau di depan orang lain gelar Anda berendel, kemudian jabatan Anda hebat, di depan anak Anda tidak ada apa-apanya. Daya naon mata ibu tong naon tong ngabandingkeun budak urang di budak batur. Sabab naon sarua sadayana ge naon eueun beda di depan anak kita sama semuanya. Tuh. Kayak sakitunya. Maka sekolah luhur gitu, wah budak muka udah naon
sekolah teh luhur nepikeun ka habeul di sekolah. Begitu beres sekolah budak ngadon ngadat kareupeun induna. Saya budak sekolah wae abdi teh ngurus tuh gitu. Ya. Bukan saya melarang Pak, tapi awas catat, anak akan menjadi sebuah apa? Sebuah aduun lakum ketika kita tidak paham bagaimana menerima mereka. Itu Bu, Paknya nggak ada kehartos ya, tinggal. Jadi Bapak Ibu jangan hebat di depan orang lain karena belum tentu hebat di depan anak kita. Ya, simkuring kan terus ningali urang kali aya kahoyong eta Pak maredo ka ibuna sabal dibabelkeun ditajong ibuna nunjukkeun ieu ditajong dugikeun ka tongongna. Ya Allah ieu budak. Padahal eta teh ibuna teh lamun kaluar ti bumi teh pada nangorna. Wah, pada kieu tapi ku budak nama tinggal lamun aya kahoyong sagala digitukeun berarti ini yang kita tidak tahu bahwa dia itu bukan milik kita. Itulah. Betul Pak ya? Tinggal Pak. Urang dipayun gelas teh aya naonan. Nya, ieu urang milik urang kan payun gelas kumaha ngahargaan teu. Henteu mata ku Allah teh almalu wal banun teh kitu eta teh. Digandengkan teh kenapa tidak ada apa-apanya. Dan yang ketiga, apa makna almalu wal banun selalu digandengkan innama amwalukum wa auladukum, itu menunjukkan bahwa anak yang sukses adalah anak yang dia berdoa bagi orang tuanya. Sakitu. Ya. Jadi Bapak Ibu punya kelakeun budak, nu penting mah ngadoa we sakitu, teu urang. Teu bae ranking ranking sabaraha we. Ya. Dan naon sababna? Budak ranking tinu ranking 2 jadi 5 dicarekan ku urang. Nya rakeun sareki jadi 5, jadi turun ceuk saha turun. Mun ranking 2 jadi 5 naik eta teh ranking teh. Mata cebut teh mah maksudna belat naon mama macam salah sampai 2 jadi 5 naik turun naik eta teh. Jadi urang teu ngarti teh Bu. Kenapa? Karena di anak pikirannya bukan bersaing nilai. Anak belajar untuk memperbaiki dirinya itu. Jadi jangan paksa anak belajar untuk bersaing nilai, tapi biarkan anak belajar untuk memperbaiki perilakunya. Inilah yang diajarkan Allah. Wa 'allama Adama asma'a kullaha summa 'aradahum 'alal malaikat. Tinggal akhirnya in kuntum shodiqin. Jadi murang kalimah kadituna nu penting jujur sakitu we. Karena pintar dia bohong mah berarti tidak berhasil itu dalam mendidiknya. Karena itu tujuan kita. Eta apa almal wal banun teh kitu. Makanya Ibu lihat dalam hadis riwayat Imam At-Tirmidzi, Rasul mengatakan, "Innallaha yarfa'u min ibadihi al-jannata." Ada orang yang dia itu dari hambaku katanya, dia masuk surga lalu dia kaget. Namun sababnya karena dia tidak memiliki amal yang banyak. Lalu orang ini bertanya pada Allah, Rabbi ayyushay'in hada, katanya, kenapa saya masuk surga, katanya, padahal saya amalnya sedikit. Apa kata Allah? Fa yaqulullahu azza wa jalla li istighfari waladika laka, karena anakmu setiap hari berdoa buat dirimu dan akhirnya dosa-dosamu diampuni melalui doa anakmu. Kata Nabi, itulah orang tua yang sukses apabila mencetak anaknya berdoa setiap hari buat orang tuanya. Para santri dan santriwati, Anda sukses apabila lepas belajar di pesantren selalu berdoa buat orang tua Anda. Kenapa? Karena nanti pintar tidak menjamin bahagia orang tua. Tapi kalau Anda soleh, itu bahagia orang tua. Nah, saya kira itu ya. Kalau kami teh ngaosna lah. Sakitu terakhir aya dongeng. Urang tutup ku dongeng. Aya ibu ieu kan suami istri punya anak 5. Anu 4 palinter, nu hiji beuleuh. Wah, anu beuleuh dicarekan moal. Mane mah syok beuleuh tingali lanceuk maneh palinter. Dipuji nu palinter. Bu akhirnya berat jeung pintar dibanding-banding. Budakna nu 4 aya nu janten ieu, nu jadi manajer, jadi kepala dinas, jadi direktur, semuanya ibunya sakit. Lalu dia telepon anak-anaknya yang pintar itu. Isna uih mah kedaman, mak mau bisa uih sih Bu. Telepon di pintar nu kadua, Neng,
ieu mah senayang di barengan mah teu tiasa cenah sibuk opatanana saliwungku akhirna ngalieur ka nu beulak anu teu sakola karena hiji nu beulak teh nya teu sakola tolong jam tinggal maneh sorangan pancen manis na 1.000 kabeh sing mau beulak teh teu bae aya abdi dagongan aku mah teh disakolakeun mata abdi mah teu gagal we rek ngurus mah we tidinya nu beulak anu mencetak ibuna nu beulak anu nuang anu ngahuapan ibuna moyan ku nu beulak ibuna nangis dapat ciramai naon anu budak unggal poe dipuji nu paling ternyata teu bisa nulungan budak kabehanana 1.000 tinggal hiji nu beulak ieu cek inuna teh apal ieu mah budak barat kabehanana nah tuh nu paling termobilnya teu bisa nulungan mah ujar mas alhamdulillah keur bae mas bang ujar memberi ku Allah teh diciptakeun teh ngahaja otakna teh teu pinter ngarahkeun ngurus emak eta pakal otak guru simkuring nyebatkeun kieu nu penting selalu bakal ngurus urang di mana urang geus teu bisa diurus ku bang cing kusaha saya melihat Pak di kota ada orang tua diurus satu tetangga budakna sibuk kabehanana nelpon ibu ritipe pun dia dititipkeun ka batu hidungna teh cirama nyeri hate apal kieu mas mau boga budak tuh kitu artos eta jadi sok cek neng ting sarolehnya hidup di pasantren hidup teh keur saha keur ibu hidup jeung bapak hidup ngarangke anjeunna geus tos teu tiasa naon anjeun ngurus sakitu eta nu pokona tah sakitu teh Ustaz mun panjang-panjang teuing catat ya kita harus mulai ngahot-hot ya terus mulai tirisna ka handap ya kere udah pernah di sana suatu cing sarehat tu sadayananya mudah-mudahan cing saleh mah kalihna santri cing pinter jeung cing soleh ku sadidoankeun mudah-mudahan bapak-bapak ibu-ibu biasa tepang desa simkuring di sana suatu kan kami siapkeun sadayana materi nanti nya harang ke aya waktu sadir deui lamun disiapkeun nu ayeuna engke moal atuh moal aya nu moal ka dieu deui atuh nya tah kitu mah mudah-mudahan ke aya ngajak deui supados tiasa silaturahmi deui sakitu anu kabeh hatur hapunten anu kasuhun Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar aku qauli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khairan katsiran ka Ustaz anu parantos ngadugikeun materina mudah-mudahan naon anu didugikeun tadi ku Ustaz janten tazkirah janten ilmu kangge urang sadaya